alladhiana ponutawi lara ayak balu kang ora narima ya ladzi al ilaja ing perawatan iku fahaduha maka utawi sasajin arba'ah iku man wong kana kang ono pasualuhu atakonane man wa tiradu lan tentang man an hasadihi saking sifat dengkine man wa bughdihi lan bendune man. Fakullama tujibuhu maka samangsa jawab dhaim sira ing man biasa nil jawabi kalawan luwih bagus jawaban wa sahihi lan luwih pasihat jawab wa adhihi lan luwih bertera dan luwih jelas jawab fala yazidu Ramuhi lau kademan opo dalikan mukana ahsanil jawab ila bugdan angin ping bendu wa adawatan lan musuhi wa hasadan lan dengki atoriku maka utai dadalan ikula tastagila aran nokatungkul siro bijawabihi kalawan jawaban eman Sumalam kemudian kudu nyaho dianjir tahu iku anjir bahwa anna maradul jahli sanyana penyakit bodoh eta ala arba'ati anwa'in saku maka disebutkan bahwa jelma bodoh teh ibarat jelma bodoh iya ibarat jelma-jelma anu gering hatena sementara ulama ibarat dokter sekalipun dekabeh bisa ngubaran penyakit malah anu kurang ilmu nama penyakit bodoh iya kabagi opat ahaduha yakbalul ilaj wal baqila yakbal aya nu hiji diantara nu opat teh sok narima karena perawatan artinya narima perawatan dia bisa dirawat, diobatan, diubaran bisa cager wal baqila yakbalu nusesa nama tenarima tegesna teu bijeun dirawat bijeun diubaran kumaha ge mah cager amal lagi la yakbalu ilaj anapun ari nutaran tenarima kana perawatan eta pahaduha sesana teh pandawana obat hiji menerima teu deui teh anu pertama nu teu narima pahaduha nu kahijina amangkana su'aluhu wa i'tiradu an hasadi wa bughdihi bila mana ijal ieu mun teh manehna teu ngarti nanya ka jelema alim pertanyaanana jeung non nentangna mun teh mati sarua jeung pendapat manehna eta an hasadihi sok timbul dengki dina hatena wa bughdihi sok jeung bari bendu dina hatena di kurang nama nanya nate lain karena teu nyaho lain karena ikhlas lamun beda pendapat oge lain hayang kompromi atauan neangan kebenaran tapi karena hasud jeung bendu ajil manuk itu kajian ting dirawat kajian dibejaan dinasehat ku alim moal nerap tegasna moal narima aku lama tujibu biasanya jawab sekalipun mun teu manjeun ngajawab kajian manuk itu biasanya jawab kalawan alus-alus pangalusna jawaban wa sohi atau pang pasehatna jawaban wa aldaihi atau pang jelas-jelasna jawaban anggar fala yazidu lahu dzalika illa bugdan wa adawatan wa hasadan moal mantap nambahan kanu kitu mah taon eta kajian ting alus jawabanana pasehat atau jelas kecuali kalah nambah kesal nambah amokna nambah musuhanana jeung nambah hasudna di hatina kerja mak itu mah dijelaskeun kumaha ieu moal ngartieun jeung moal daek nurut kalau biki edan gitu mah
Fatorik maka carana jeung jalanna keur kitu latas tagilu bijawabi teu kudu riweuh ku jawaban antep kudu nanya naon ge. Faqad gila makanya tadi diucapakeun Kulul agawati qad turja ijalatuha illa agawata man adaka an hasadi. Kul agawati utawi sakabeh permusuhan iku qad turja terkadang diarep-arep opo ijalatuha ilange adawah illa agawata man angin permusuhane wong nanti adaka kang ngamusuhi si maning siro an hasadin saking dengki. Dikurang masa kabeh permusuhan sebagian terkadang diharapkan bisa leungit permusuhan eta. Memang bisa leungit kenyataanna tegasna eueuh di permusuhan. Illa adawata man adaka hasadin kecuali permusuhanna jalma anu ngamusuhanna ka anjeun teh karena aya dengki. Ieu jelema nu masih kena sifat dengki mah moal geus di gairah ge. Kajian hareupeuna heueuh ge anger tukang mangamusuhan. Ayan bagi maka sayogya pantu ridho yanta mentokeun sira anda mengos sira tan saking man wa tatruka ulan ninggalakeun sira ing man ma maradi sarta pilaran andet larane man. Kalau isnadaw sapa Allah ta'ala fa'arid amman tawalla an dzikrina wa lam yurid illa al-hayatad dunya. Allah lam bimori fa'arid maka mengosiro amman saking wong tawalla kang mungkuri ya siman an dzikrina kang berpaling ya siman sarua an dzikrina saking dzikir tinggi kaki eling ing kita ing sunagu. Walam yurid dan orang ngarapakeun man ilal hayata dunia ing keuripan dunia. Wal hasudu tawi asung kang hasud wal hasud wong kang hasud bikul lima kalawan saban-saban perkara saban-saban ucapan yakulu kang ucap ya hasud wa yafalulan midamal ya hasud iku yukidu teh ngurupakeun atau juga mangaurung ngurupakeun ya sima annaro ing geni. Masih bener tuh ngabuli kalau ini ijari amalihi ing dalam tatanduran amale hasud kurang tahu jangan kama takul kama qala kewis ngadaw sopan Nabi alaihi salam jeung Nabi alaihi salam ala suruh tawi dengki teh kudu sifat dengkiku iku yakulu mangan ya hasad ala sanati ing pira-pira kabagusan kama takulu kaya oleh apa namanya tadi penting kalau kama takulu kaya oleh mangani opo annaru geni al-hatoba ing kayu bakar ing suluh atau batu kayan bagi maka penting sakuduna anturidu anhu kudu berpaling cekurang nama anjeun anhu tijal manuk itu tunu bogaan sifat hasud patadrukahu jeung ninggalkeun anjeun kana hasud ma maradi bari jeung panyakitna antepkeun penyakit itu utang diubaran. Qala Allah Ta'ala sakumodan Allah fa'arid amman tawalla an dzikrina wa lam yurid illa hayatad dunya. Allah
maka ngabalieur kudu berpaling anjeun amman tawalla jalma anu kurang anu lukangan tegasna anu teu ingat andzikrina tina eling ka kami insyaallah. Atina kudu loba ngajauhan jalma nu tara dikir ka Allah, jalma teu loba eling ka Allah, kula loba gaul bangariung jeung jalma-jalma nu tara ingat ka Allah. Sekali-kali makaji ngan loba teuing urang sok ngaji tong loba teu ngariung jeung tara ngaji jauh dikirna lo ngaji. Maksudna lo dikirna teh seperti loba eling. Walam yazid walam yurid ilal hayata dunia yang jalma-jalma nu kitu tara hayangan kecuali neangan kehidupan kesenangan di dunia, tepati hayangan kesenangan akhirat. Teu yakin teu percaya acan ke akhirat. Ceritanya pas dulu ada orang isarua yakin nyaho urang mah ngarti bakal aya akhirat. Melaksanakan perintah Allah itu sholat tara, puasa itu, ngaji itu, waduh sarwajing padu itu ngomong lagi. Jelma nu yakin karena hukum karena aturan Allah, nu yakin ke Allah teh yakin karena aturan Allah. Kalau itu nama diajar ngaberankeun netepkeun hukum Allah. Selama diri teu iman ke Allah, maka selama eta jelma moal ngarti kana naon anu diparentahkeun jeung dilarang ku Allah. Wal hasudi bi kulli ma yaqulu termasuk nu hari hasud tegasna jalma nu sok aya sifat hasud dengki dina hatena bi kulli ma yaqulu wa yaf'al tina naon nu diucapkeunana atau dipigaweuna ku eta jalma yukidun naro bi jari amali seakan-akan manehna mah naon dikurangna bisa ngahurungkeun kana seuneu dina naon teh pepelakan amalna. Tanduran atau napi tanaman amal manehna ketika loba dibarengan ku hasud sama dengan naon teh ngahurungkeun seuneu nu bakal meyakeun amalna. Sarua jeung kitu ceuk urang mah numpuk-numpuk amal tapi diduruk ku mainan sorangan. Kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam sakumaha dawuh kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al-hasan yaqul hasanati kama ta'kulun nar al-hatab. Nabi nyebutkan bahwasana perumpamaan orang yang hasud ibaratna teh jelema nu hasud teh yaqul hasanat. Jelema hasud teh adalah sifat anu ngadahar kana pirang-pirang kaalusan. Tegasna meyakeun kana kaalusan. Amal alus sakumaha we ku hasud mah beak. Diibaratkeun secara kama taqulun narul hataba, diibaratkeun seperti ngadaharna tengah beakeunana kayu bakar kana seuneu kana kayu bakar. Seuneu atau kayu bakar sakumaha gedena lamun di seuneuan beak bakal jadi abu, bakal beri lebu ayeuna mah. Suluh sakumaha badagna sarua amal alus kajin alus amalna sakumaha we lamun aya keneh hasud dina hati urang bakal beak eta amal alus ku hasud. Kemenang hasud teh munak-munak dengki iri ka babatun tong. Wasani teh kaping 2 iku antakunen tana. Qailatu penyakit wong teh likumil hamaqati saking kumbrung, tetep saking kumbrung. Wa ya huwa tawi wong teh don malikul yaqbalu lana lima yasi wong teh ilajai perawatan. Maqala kaisna dawu sapa Isa alaihi salam Nabi Isa alaihi salam ini satuna ingsun iku majaztu warano nanti kurang nama ora apes ingsun aniyail anoran apes ingsun aniyail mauta saking uripakeun wong kang mati wa qad ajaztu tapi jan temenan ternyata apes ingsun an mu'alajatil ahmaqi saking urip-uripakeun wong kang gombrong. Padalika teh mengkono
ahmak iku rajulun wong lanang yastagilu kang katungkul si rajul ditolabil ilmi kalawan muri ilmu zamanan ing dalam mangsa zaman qabilan ing nah zaman ini dalam mangsa sawiji qailan kang zamanan qailan ing mangsa ta waktu kang kidik wa ta'lamu lan belajar ya si rajul sa'an ing sawiji min ilmi aqli saking ilmu kang bangsa akal wa syar'ilan ilmu kang bangsa syara yasalu maka takon ya si rajul yang taridulan mangpang atau nantang si rajul min hamaqati saking ara-ara kakumbrungane rajul alil alimil kabiri ngatasi al-alim ngatasi kang alim al-kabiri kang agung aladi nyatane perkara nanti nyatane perkara kang mabdo kang ngaliwat akan yasiladi an nanti umurahu umure ladi ilmu aqliyati dalam biro-biro umur kang biro-biro ilmu kang mangsa akal syariat kini muka musyawarah. Wahada utawi kilaiki wong wahada ahmaq utawi kilaiki wong kumbrung di kula ya'lam warana waru tara ngarti ya si hadal ahmaq wa yadunulan yang kaya si ahmaq yang nama satune perkara uskila kang di angelakeun ya si mali ngata si ahmaq iku utawi wa utawi ahmaq edan kalawan mali iku muskilun angelakeun alal alimi ngatas wong berilmu al-kabiri kang agung. Fa dalam ya'lam maka tatkala waru ya si ahmaq hadal qadra iki papangkatan yakunu maqana su'aluhu patakonane ahmaq milaiku anil hamaqati tetap saking kumbrung. Kayan bagi maka sayong ya qafal la tastagilla enta orang maka tunggul sira bijawabi kalawan jawabane ahmaq. Luka duana wasani anu termasuk nanti dua golongan jelma anu matrap nasihat atau bisa diperangan penyakit atau bisa diubah dirawat antakuna illa tumil hamaqah bila mana penyakitna dia terjelma aya sifat hamaqah teh kumbrung anci kurang nama aya sifat tukara rubuh kumbrung teh murugul kurang nama wa huwa aidan la yaqbalu ilaj taeta jelema nu kitu sarua mal bisa diterima kana perawatan. Maqala Isa alaihi salam sakumal dauna daud ke Nabi Isa alaihi salam inni ma ajaztu an liya'il mauta sareng Nabi Isa kami bukan teu mampu lain teu mampu kana ngahirupkeun maut lain teu bisa ngahirupkeun nu bae tapi waqad ajaztu an mu'alajatil ahmaq tapi kami teu bisa teh ngarawat atau napi ngabelarkeun jelema nu kumbrung nu bae mah bagi kami kecil mun teh mah bae kajinting ratusan tahun dihirupkeun deui tapi nu paling hese adalah ngarawat nyageurkeun jelema nu kumbrung nu murugul gelo sarua mu'alaja ahmaq teh wa dzalika rajulun kata jelema anu ahmaq nu kumbrung teh rajulun di antarana hiji lalaki hiji jalma yastagilu bi talabil ilmi itu biasa sababna biasa somun teh masok ngibukeun dina biajar ilmu biasa ngaji itu zamanan qalilan kan ngaji na sakeudeuh zaman qalilan teh ngaji na sakeudeuh wa ta'allamu syai'an min ilmi aqli wa syari bahkan mana belajar tentang ilmu salah ilmu syara ilmu akal ilmu tauhid ilmu syar'i fikih segala-gala payas alungan sok katanya karina kau yang taridu min hamaqati sok nanyakeun ka guruna atau ka alim min hamaqati karena kakumbrungan kageblegan eta jelema al alimil kabir sok nanya ka jelema alim anu agung alladzi madha umurahu fi ulumi syar'iyyah nu padahal si alim ieu nu agung teh adalah jalma anu geus ngaliwat kameunang teh menghabiskan umur-umurna tiheula fi ulumi syar'i bi ulumil aqliyati dina mencari atau napi neangan pirang-pirang ilmu bangsa akal geus tiheula ngajina
bahkan lain ukur ngaji tapi ngerti wasariyati jeung mempelajaran tapi yang bilang ilmu syara. Tapi wahadal ahmak ijlma ima kumrung la ya'lamu wa yadhunnu manana teu ngarti teu nyaho jeung nganyangka bahwa anna ma uskila alaihi aidan muskilun alal alimil kabir. Manehana nyangka bahwasana mun teh masalah anu dianggap hese ku manehna eta sarua weh masalah nu dianggap hese ku alim. Ketika main manggih masalah nu hese, guru atau nabi alim oke pasti heseun di manehna. Ai dalam ya'lam hadzal qadru. Ketika manehna teu nyaho kana eta derajat eta kapangkatan yakunu su'alu min hamaqah, maka pertanyaan eta jelema min hamaqah termasuk menukumrung. Dengan apa beurit nanya oge. Tah nalika kitu payan bagi Allah tastagila bijawabi tekudu cekurang mah terpenting akan sakuduna pala Allah tastagila ulah nyibukkeun diri dijawabikeun jawab pertanyaan jelema nu kitu. Kurang memang kumpul masa teh sakedeung tapi sok ayahnya dianggap asa maneh pangartina gitu. Kali kananya sok nyahoanan. Padahal mah nu ditanyakeun lagi tuh kudu dijawab dan nyahoanan. Dia nganggap dirina naon anu dianggap sulit kumaha teh ku batur ge pasti urang wae teu ngarti kom sarua berarti mun teh ulama atau itu kiai ge moal ngartieun da urang itu ngarti. Padahal mah teu ngarti saja sia belagu. Anu masa teh sakedeung ngajina sakedeung batur mah ulama kiai ngajina geus ti heula. Aya di malah sawareh jelema nu kitu anu pangalaman ilmu saeutik pajarkeun loba dianggap dirina ilmu loba nganggap dirina pangbisana nganggap dirina pangmulyana malah komo wah ngaco teh nepikeun pelekeun ka batur anu berilmu nu sejen komo make nyepelekeun ka guru mah wah bae jelema ahmak teh leuwih kumbrung leuwih edan ahmak teh. Begitu hese kumaha lagi. Jadi makiwari kan sok loba nu kitu. Di maka bisa saeutik na nepak naon teh. Kurang nama. Nepak dada. Asa maneh pang di sana. Dianggapna ilmu nu kanyaho kumaha teh lebih hebat daripada ilmu batur. Kacau gitu mah. Nepi komo nepi kang nganggap ilmu anu geus ditepi ku manehanana batur mah moal nepi. Wah, komo eta mah. Bahana mah geus usul. Batur mah acan. Usul ka betok mati mun dia atau ka muara. Kawan usul teh naon berarti. Tengah cok nyebutkeun kitu ge mun teh majelema nu usul ngomongkeun dirina geus usul bodoh teh ngaranna. Jelema nu geus usul mah tara ngomongkeun usul manehna. Kabodohan jelema nu usulna bobodohan nganggap dirina geus usul padahal can usul. Sawajin kitu jelema belegu kudu kakarak keneh nu diajar sarwajin jelema nu kakarak rek ulin ka Jakarta nyebutkeun Cikampek geus nepi Jakarta, padahal mancan kerak di Cikampek. Berlaku gabat. Tapi kalau ngaku-ngaku, oh ini di Jakarta, padahal maka di Cikampek. Begitu update status, gua di Jakarta. Padahal mah jembatan layang Cikampek. Bukan jembatan Jakarta, cuma berlaku gabat. Dan lebih, cuma nunggu sering bolak-balik ke Jakarta, mah terasa kalau itu iya. Biasa we komo tukang bis mau ngalpoe mun teh mah supir jeung kenek mau ngalpoe bolak-balik Jakarta sugan sok update status tara. Emang kaliwatan main mau komo bangsa. Anu misalkeun bis Jakarta Bandung bisa 3 kali 4 kali bolak-balik Jakarta. Urang nu kakara ka Jakarta sakali kuat aneh. Bari jeung kadang-kadang nyaho nepi nya untuk ka Jakarta lagi. Dalam ya'lam hadzal qadra nak itu diberi anggap senepi bahaya gitu mah
nyebutkeun dina geus bisa makrifat batur mancan mau kan makrifat teh naon makrifat teh naon we heula benerkeun dong aya misalnya nyebutkeun makrifat teh tasawuf si makrifat teh kolototan gadinya wasalisu teh kaping 3 ku aya kunen taono ya si wong teh mustarsiku mustarsidan murid pituduh wa kullu ma teh saban-saban perkara layak hamu kang ora ngarti ora paham ya si kang layak hamu kang ora ngarti kang ora nonon kang ora layak hamu kang ora paham min kalamil akabiri saking biro-biro alasan biro-biro nanti dawuh biro-biro alasan kang ulama kang agung lah iku yuhmalu ditanggungaken nan ditanggung ya si ma'ala kusuri pahmi ingatase PPK na ingatase na cukurana piro-piro ingatase PPK na pemahaman wong wakana su'aluhu wakana ana apa su'aluhu patakonan wong ikul istifadati tetap karena mulih pengertian lakin yakunu tapi ne ana ya si wong iku balidan dedel belak cukurana mah la ya yudriku orang bisa nemu ya si wong al haqiqa ing pira hakikat falayan bagi makarna sayogi apa istighalu katungkul bijawabi kalau jawaban wong aidon kamali kama qala ka wasnadu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nahnu ma'asyil anbiya nahnu tay kita sadaya iku nan teh ma kang make iku ma'asyil anbiya nyatane golongan pira-pira nabi umirna diparentah kita sadaya an nukallima ing yentah naon teh tadawu atau ngarasan kita sadaya annasa ing manusia ala qadri ukulihim tetap ingatase ukuran biro-biro akale nas kabeh wasalisu ari nukatiluna ayyakuna mustarsidan kaayaan hiji jalma teh anu tadi teh bisa nerima perawatan mustarsidan syukuran nama jika anu minta pituduh hayang benar wa kullu ma la yafhamu min kalamil akabir yuhmalu ala kusuri fahmi tapi naon omongan atau napi kaul anu maneh atau napi masalah anu manehanana teu ngarti min kalamil akabir ti pirang-pirang dawuhan tema ulama nu aragu eta yahmalu ala kusuri fahmi sok didedetkeun ditanggung dihartikeun sesuai jeung otak manehna sorangan tegasna mah kajenting mah teu ngarti dipaksakeun jiga nu ngarti sesuai jeung pemahaman manehna gara-gara lalawora dina mahamna tunyaan dina mahamna wa kana su'aluhu sehingga ieu jalma sok nanya nama lu istifadah karena hayang ngarti jigana ngan lakin yakunu jigana kurang meme pengertian atau nabi hayang ngarti lakin yakunu balidan tapi hakikat nama tadi lemah belak bodoh bedol layu drikul haqaiq teu nyaho kana yang bilang hakikat masalah maka jelema nu kitu palayan bagi al-istighalu bijawabi ketika nanya teu kudu sibuk ku ngajawab pertanyaanana aidan deui kama qala sallallahu alaihi wasallam sakumaha dawuhan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nahnu ma'asyiral anbiya'i umirna an nukalliman nasa ala qadri ukulihim ieu kurang mah lamun manehna jadi lamun langkun ieu kurang mah kabatur kos nuheuh wah make ilmu make ilmu lagi ilmu nu kira-kira batur teu nepieun
Ya Allah. Kira-kira batur teu ngarti. Entong. Tapi ngomong sesuai jeung maqamna nu kira-kira batur ngartieun. Nahnu dohan Rasul, nahnu ma'asyil anbiya umirna an nukalliman nas ala qadri ukurihim. Saur Nabi, kami golongan para nabi geus diparentah kudu nyampaikeun omongan teh annasa ka batur ka masyarakat nabi ka manusia ieu biqala ala qadri ukulihim disesuaikeun jeung ukuran bidang-bidang akalna jalma kabeh. Artina misalkeun ieu mah daerah ieu gimana kurang pati ngarti sesuai jeung eta we. Ieu mah geus ngarti kajieun make bab nu ngarti. Ieu mah nu can ngarti lamun cara naon teh materi mah disampaikan materi pelajaran teh sesuai jeung kelasna. Ieu mah kelas 1 nya materi kelas 1. Mampuhun kelas 1 diberi pelajaran kelas 3 yang olam. Ieu mah kelas 3 diberi pelajaran kelas 3. Mal bisa diberi pelajaran mun teh mah kelas 6. Ngaco. Terus ieu teh diberi pelajaran kelas 1 ge anggar molor. Nah, bebana mangalaweng itu ngerti kalau diberi pelajaran luhur. Kita biar kita berai nama standar. Kalau ini ku dihartikan nama-nama dia mah. Disesuaikan, ulah nabikan kan disesuaikan akhirnya tenepi. Bari jeung ngomongna, nu ngomongkeunana ge can ngarti bener kana hakikatna masalah teh. Masalah kalau dianggap cek mana untuk batur hese mana lagi berbeda tengah artiun mana lagi bodoh atau belat ini dipaksakan ngaco tunggunya belat belit kang ngalirkeun batur ngadengi wa amal maraduana pun utawi lara alladzi nyatane lara teh yakbalu kang narima ya ladzi yang ilajain perawatan bahwa mutaladi ku yakun entawana ya si marad ya marad iku mustarsidan Aduan teh mustarsidan teh merih dituduh akilan turkang berakang pahman turkang ahli tukang ngarti tayakunu warana ya si ya maradiku maglubal hasadi ilindih kelawan sifat dengki wal godobilan bendu wa hubbi syahwatilan demen ing kesenangan syahwat kalau jahilan kumagungan wal malilan harta wayakunono yasi wayakunan ono nanti tadi yasi wong tiala ditiku tolibat toriki kang merdidadalan al mustaqimi kang jijik bener walam yakun lan orang ono posualu patakonan ladi tadi ladi lah wa diradulan entang ladi teh anasadiku anasadin saking dengki wa ta'annutin lan ta'annut nentang kene wamtihanin lan nyoba-nyoba nguji sarua wa hadza tawikira iki nante maradiku yakbalu narima ya hadza lilajaing perawatan paya juju makawan nama pantas tagila enta katunggul sira bijawabi soalihi kalau ngajawab patakonan ada paliyajibu balik tawajib apa paliyajibu balik tawajib alaika ingat aja sirapo ijabatu nyubah dari ada wal maradul ladzi yaqbalu ilaj adapun penyakit anu mungkin mentimbul di jelema anu narima kana perawatan bisa kena diubaran bahwa ayakuna mustarsidan akilan fahman eta merupakan penyakit nu aya di jelema anu eta jelema cikurang mah mungkin keneh bisa narima pituduh tegasna lamun teh dituduhkeun bisa ngarti akilan bari sampurna akalna berakal pahman bari sok ngarti layakunu maglubal hasad yang dia tajalaman tadi olehkeun ku sifat hasud dina hatena ku sifat hasud maksudna dengki wal godobi yang dia tadi olehkeun ku sifat anu emosional godob teh amok-amokan tebu hobi syahwat ingat tajalaman teh lasab teuing kana migawenan teh kana kasenangan
syahwatna wal jahi jeung teresep kana naon teh kapangkatan wal mali jeung teu paresep kana loba harta lain berarti teresep boga harta ngan teu nemen-nemen deui wa yakunu taribat tariqil mustaqim istuning eta jelema teh harapan atanapi cita-citana hayang nanda kurang nama nuduhkeun atanapi hayang boga pituduh dina jalan anu jejeg bener dina jalan kehalusan dina jalan ridhona Allah. Tawalam yakun su'aluhu i'tiradu an hasadin barijeng ketika bertanya pertanyaanana jeung lamun tema beda pendapat disebutkeun protesna an hasadin lain timbul tina hasud wa ta'annutin jeung lain timbul tina tentang kepala lugu wa imtihanin jeung lain rek ngaguji lain rek nyoba wa hadza yaqbalu li'azdaiyah penyakit nu kitu ketika datang ke hiji ulama masih kena bisa diubaran dirawat maka payajuju antas tagila bijawabi su'alih maka wenang teranjeun mun teu mah nyibukkeun diri keur ngajawab pertanyaanana bal yajibu alaika wenang tadina bal yajibu alaika ijabatu bahkan kadang bisa wajib nyumpunan naon teh jawabanana tergantung kumaha situasina keur jelema kitu mah wasani utek kaping dua naikum mimma tetep saking perkara tadahu kang ninggalakeun sira tadahu kang ninggalakeun sira ing ma wa utawi sani ku antah daro yanta iku antah daro tenaon jeung mayanta wadi sira min antakuna saking enta ono sira iku wahidan kang mituturi mudzakiran dan nongkang ngelingan ya nabi karena satu niku tetap ing dalam mau itu ada nabi wa'id iku nah nama kaiku apatan kasiratan ana pancabahya ka akeh Allah illa anta amala angin yen tang amalakeun sira bima kalan perkara takulu kang ucapakeun sira ing ma awalan dalam kawitane sumata itu maka kali-kali nuturi sirobi kalawan mana saing manusia patapakar maka mikir-mikir sirobi mak dalam perkara kila kali ucapakan yasima li Isa bimating dalam kauli kila atau kila ucapakan mak Isa alaihi salam kali Nabi Isa alaihi salam ya ibna Maryam anak Siti Maryam in kudu mituturi sira nafsa kaing awak dewek sira kain da'ad Baini ta'addad maka lamun murid mituturi nafsa fa'id maka ini adalah maka lamun laima pitutur nafsa fa'id maka mituturi sira annasa ing manusia wa illa lamun tawala ini ta'addad pastahi maka kudu naam cukurang mah rasa isin sira min rabbika saking pangeran sira wa ini tuli tama kalamun dicoba sira bihadal amali kana iki amal fahtari maka kudu ngaraksa sira an khaslataini saking tingkah loro wasani nu kaduana mimma tada'nya tetina sebagian perkara anu kudu ditinggalkeun ku anjeun nasihat itu nasihat nyatakeun deula naon wa antahdara min antakuna wa'idha anjeun kudu ngarasa sieun di samani antakuna anta naon teh wa'idan wa mudzakiran sieun jadi jelema nu tukang pitutur nu tukang nasihat jeung tukang ngelingan batur kuduna mah kitu diulah cikurang mah hayang dijadikeun hayang mah hayang jadi naon wa'idan teh penceramah mudzakiran tukang ngelingan batu lianna fihi afatan kasira Allah karena di jero eta teh loba bahaya anu geureum teh kurang mah loba panyakit loba pancabahaya nu gede
illa anta amala kecuali mun teh mah anjeun bisa migawe atau napi geus migawe bima takulu kana naon nu diomongkeun ku anjeun mun teh mah anjeun ngomong ka batur gitu memeh anjeun ngomong anjeun geus migawe kana naon diomongkeun anak awalan ini tidak kene emang ngomongan ka batur teh geus migawe maena oge mun teh mah ngalobakeun nitah ka batur kalau bakeun maca sholawat emang main lagi tukang sholawat. Kita kabatul loba maca istighfar main lagi emang sok maca tanapi tukang maca istighfar. Jadi pelobah liur mah pelobah nitah sodakoh kabatul main lagi tara. Saya nu ngaco teh. Rumah ta'id. Jadi memeh diomongkeun teh lakukeun heula geus beres ngalakukeun kakarak summa ta'idu bihin nas kakarak mituturi ka batur geusna mere nasihat ka batur pada pakkar fi magila li Isa alaihi salam jeung kudu pikiran ku anjeun naon dauhan anu pernah didawuhkeun ka Nabi Isa alaihi salam biasa kira kaum mah naon dauhan naon cek sapalima daun semacam hadis qudsi cek sapalima lain di aya omongan teh sana ngomongkeun nama ka Nabi Isa ya ibna Maryam cek eta nu ngomong anakku Maryam kana bisa teh id nafsaka anjeun kudu mituturan diri anjeun sorangan heula fa ini ta'abbad cek urang kudu diajar ngomongan diri sorangan lamun diri sorangan geus kaomongan atawa kapituturan kakarak fa'adin nas cek urang mah pituturan ka batur mun nganasihat mah anjeun kudu nganasihat ka diri anjeun sorangan mun diri anjeun geus bisa kanasehatan kakara anjeun nganasehatan ka batur wa illa lamun can bisa kitu tegasna lamun anjeun can bisa nganasehat ka diri sorangan astahi min rabbik maka anjeun kudu ngarasa izin ti pangeran anjeun tegasna ka Allah mun can bisa ngomongan diri sorangan kudu ngarasa era ti Allah era muntah ngomongan ka batur di lagi can bener kecuali lamun sekedar urang maksudna teh aya di teh heran nu kitu naon teh ngelingan tetapi ngajak kana kehalusan kajian ting urang misalnya bisa migawe kehalusan ngajak pada teu naon dan sah-sah wae sekalipun emang utama nama ngajak teh memang urang ngajak ka batur migawe kehalusan urang lagi geus alus tapi ieu mah lain kitu niatna urang diajar we gitu ngajak ka batur kehalusan teh diajar urang barang-barang migawe kehalusan bukan berarti urang geus sarua can bisa halus kan sugan kudu ngajak ka batur mah bisa ka bawah halus itu atawa negatina kagorengan gitu misalnya sebutna naon teh nahi munkar kajian urang masih kena sok aya munkar aya kena kagorengan di diri urang tapi yang urang nyegah tina kagorengan mah teu naon ini mah paling teu urang barang-barang diajar nyegah tina kamungkaran di diri urang jeung ka batur bahtan wa in tulita namun tiamah anggar dicoba bihadal amali ku eta pagawean fahtariz an haslata ini kudu ngajaga tina dua tingkah al-ula utai tingkah kang kawitan anita kalupi iku anita kalupi ngaraksa saking merdi fil kalami dalam larasan bil ibarati kan biro-biro nanti bahasa wal isyarati lan biro-biro isyarah wa matilan biro-biro non jekurang nama arasan kang mak-mak walabiyatilan biro-biro bet wal asy'arilan biro-biro syair lianna Allah ta'ala karena satune Allah ta'ala iku ya bugodu muntawa bendu Allah lil nanti al mutakallifina wong kang pada merdi kabeh wal mutakallifun wong kang merditi wal mutajawiju kang ngaliwat anil haddi saking batas saking anggaran atau batas ya dulu kang duakeun ya mutakallif an ala harabil batin
ala kharabil batin ngaseruk sake batin sake ati wa goblatil qalbi lan alilehandi wa mana tadkiri utai manane tadkir iku ayat gura yanta eling sopal abdu amba sawiji naral akhirati ing geni akhirat wa taksir nafsihi lan PPK awak dewe ke abdi fi hidmatil khaliq ing dalam kumaula tangaladen ing dat Allah kang nyiptakan wa yatafakkar fi umrihi wa yatafakkar lan mikir-mikir abdi fi umrihi dalam umur abdi al-madi kang wis kaliwat alladhi nyatane umur abnahu kang wis nante harusnya teh abnau kawis dengan teh akan kurang mengawis ngaruksakakan yasira di umur bima ing dalam perkara layanihi kauna manfaat yasi maing abdi wa yatafakkaran ngeling-eling abdi bima ing dalam perkara baina yadaihi yang tetapi dalam tangan orane abdi mil aqobati nyata saking piro-piro nanti aqobati dadalan angel min adami salamatil imani saking orang nono selamat iman fil khotimati nyatane saking itu orang selamat keimanan fil khotimati dalam pungkasan umur wa kaifiyati halihi lan bertingkah lan saking bertingkah abdi bi qabdi malikil mauti dalam nanti nyambut nyawa ni malaikat malakul maut hal ula arinu pertama namun tema terpaksa orang jadi jelma seperti tadi daik nganasehat kabatur maka kudu ngajaga tina dua perkara kahiji antakali takallub al ula tingkah nu kahiji kudu dijaga tina takallub fil kalam tina yang kurang nama sidodol aja deh merdi fil kalami dina omongan merdi itu kurang mah nitah naman-naman teh nitah tapi kalawan nyaan lebih mah tadi lamun nalika ngomong tong nyaan nonton juga anu keras teuing dina nitah bil ibarat wal isyarat baik ku bahasa merdina teh misalkeun ku bahasa anu keras wal isyarat atau napi ku isarah anu keras isarah anu naon teh anu berlebihan wa taumati wal abiyat jeung di ku pirang-pirang naon teh omongan anu ngarep-ngarep hayang di alam kubatur atau hayang dipuji kubatur atau hayang di amplop kubatur dah ngono. Nu ngaco tukang deui bari unggul. Hayang dibayar kubatur. Kadituna mah hayang naon teh diagul-agul tah ieu nu bahayana mentok. Kasirul panon teh kasiru da'awah kasirul fasadah di hari zaman begitu loba kasirul naon disebut kasirul khutbah min alamati sa'ah bahkan diksa kalimah kasirul khutbah alladzi lam yablughu ilman wa amalan bihi di akhir zaman bakal loba jelema tukang ahli ceramah anu eusi ceramahna teu nepi jeung ilmu jeung amalna eta teh isyrati saah geus moal bisa ditolak artina salah satu tanda kiamat teh bakal loba tukang ceramah anu ceramahna ngadukur hayang pisieun batur hayang dibayar ku batur eueuh eusina eueuh ilmu jeung amalna wah ieu bahaya. Lain nek ngajak kumpul ka batur alus tapi aya ngajak seselian itu mah
Lah yang batu resep hayang dipanggil deui teh manehna. Nah ieu mah kitu loba nu laku teh nu tukang seuri. Mun batu seserian laku tah. Ngaji wae mah teu laku. Di kurang mah manggil tong kiai ka situ mah tong ceramah geus manggil si Sule. Pelawak sakalian dumuk kalawak sama. Atau pelawak kiai mah jadi ustad apa? Udah alih profesi lumayan. Si Akri jadi Ustad Akri ya nama kasih Bang Madin musyawarah teh mau jadi penjawab Madin musyawarah belecu tapi kata saeutik urang kan dina kena urutan ya udah urutan teh jelema masuk sanggeus deui kurang mah teu ngarti tong sagala itu ngerti atau tukung si mas santren tong sagala jiga anu mas santren jadi neletikan oge nyen konten mun teh atau rekaman atau konten YouTube ustad-ustadan gitu ya ceramah tuh di tempat halus kan bacaan beletak-beletuk nyerangkeun ka mana wae cek urang tong sagala nyen konten-konten kitu patut itu mas santren mah geus we kontenna bodor mah konten lawak-lawak, konten hiburan-hiburan tong segala konten agama atau religi lamun teu ngarti kana urusan agama. Tungtungna ka mana karab jadi acak-acakan di sini teh. Macana ka mana wae, ngartikeun ka mana wae. Artina geus aya bagian masing-masing nu kitu mah tong aya bagian nu sejenna nu dicokot ku nu sejen deui, bagian tukang menteh mah panjak odong-odong yang geus manjak odong-odong tong hayang nyekel hadroh ngaco kena budak hadroh tong hayang nyekel kendang odong-odong om daya teu moal bener da beda teu pakarna oge penyanyi dangdut tong hayang segala nyanyi rock da biasa lagi cengkok dangdut teh mah biasa masing-masing atau nu biasa nyanyi rock tong hayang nyanyi dangdut sekalipun sok aya nu bisa mah tapi teu pas kena. Darte mau dalilan pan ka mana wae. Ari cek teu ngarti mah nya alus ya teh lumayan emang daripada henteu. Lumayan keneh wae tapi ya ngarti di kadengna jadi alat ceuli aya nya salaman. Wal abiyati wal asy'ar termasuk menteh mengeluarkan bait menteh keur ceramah wal asy'ar atau mengeluarkan syair nanti abiyat jeung asy'arna artina bait jeung syairna kudu teliti kudu bener ulah sembarangan mengeluarkan bait syair atanapi naon wae anu kira-kira urangna teu teliti khususna dina urusan pembacaan i'rabna urusan maknana kudu bener komo nalika disampaikeun di depan umum. Pokoknya mah ulah nyampaikan sesuatu nu urang ge teu ngarti kana isi penyampaianana. Lamun rek ceramah, itu. Maka sesuaikan jeung pemahaman urang jeung pemahaman mustami engko. Apa yang kita sampaikan harus mengerti ketika disampaikan ka batur. Ulah nyampaikan isi ceramah anu urang ge teu ngarti naon maksudna ngaco. Urang itu ngerti kumaha batur anu ngadengena tungtungna ngomongna kamana wae bisa wae ngomong udah bisa dibaca sebetulnya dihafalkeun disebutna hafalan lisan teh bari jeung teu ngarti eusina mah asal apal retahna dibaca dihafalkeun bolak-balik apal retahna mah ngan teu ngarti eusina diomongkeun ku lisan urang teh naon tapi nu halus mah naon diomongkeun teh urang ngarti. Mak termasuk dina urusan ngaluarkeun bait, ngaluarkeun syair sarua. Mun arek nyetak misalkeun ngambil syairan, ngambil bait kudu ngarti heula eusina eta syair, eusina eta bait. Ulah kos mun teh mah oboyong gaya. Assalamualaikum kan geus make johar maklum. Assalamualaikum langsung sakali teh mah. Dua kali tauqidan, labdian, muqarraran, qauli kadua. Biasa make apiyah mitina wa minat tauqidil abdi yaji mukarraran wa qala Imam Abdullah Al-Ahdar fi Juhail Maqnun wastufsina tauqidu illa wahtala
Tanya non maksudnya sih tapi teh nyaho ih goblok nyaho kegayaan kudu hormat lu gitu kali itu nyaho arti maksudnya ge naon berbicara yang ngomong harus sesuai dengan muqtadal maqam harus nasihat dan bilagah. Waqala Imam Abdullah bin Hadar untama nasahatul mufradi ay yahlusa min tanafurin ghurabatin khulfin jukin alaqatul kalami ay yutabiqa li muqtadal hali wa qad tawafaqa kang kurang lagi dengarti naon ngaran balagoge ya ih goblok nah ona nu begitu baca nah nu keluar ketik kudu ngarti heula sama kebet eta atau kebet albiah rek mau kebet naon wae kudu ngarti isina kakarak ngomongkeun Petanya orang ulah nepi ka tadi ulah nepi ka jiga kitu ngagugulung sarua jeung naon teh paribasana monyet ngagugulung kalapa. Ngagugulung kalapa teh lain pakna monyet mah. Mun monyet ngagugulung cau pantes deh emang kabegina. Ieu monyet ngagugulung kalapa moal nepi ka beunang lila beunangna oge. Begitu ulok balik monyet kalapa. Guguragotan teh beunang-beunang da hese. Mun diberi cau tapi ya buah sikat oge tereh diberi kalapa mah hiji ge lila tang kurak monyet mah di anna Allah Ta'ala yabghidul mutakallifin Allah sanyana Allah bendu ka jalma nu sok merdih kabeh berlebihan waktu makal mutakalliful mutajawij anil hadi yadul ala kharabil batin sabab jalma anu nitah berlebihan teh eta sok ngaliwat tanah batas aliwat segala sok berlebihan melebihi batas nu yadul ala khirabil batin tungtungna uduh keuna teh lain kana ketenangan hate tapi kalah berlebihan kana karuksakan hate eusina ceramah teh lain mah nuduhkeun kana cukurang nama ngajadikeun batur lebih lembut akhlakna hatena tapi kalakah timbul emosi beres liungan teh beres mun tema acara teh lain kalakah nanangkeun hate tapi kalakah naon teh nyeuneup cekurang nama emosi batur eusina provokasi ento wagoblatil qalbi komo deui nepikeun ka mampunan teh ngajadikeun lupa diri hatena teu ingat ka Allah wa makna tadgir ari makna ngelingan tadi sebutna naon teh mudakiron deh, mudakiron itu tina tadgir itu tina dakkara yudzakiru tadgiron bahwa mudakirun tasnan teh masdarna mudakir teh tadgir ayat qur'an abdu naro akhirah maksudna mah ngelingan hiji jalma bahwa kana seuneu naon teh panasna seuneu akhirat ingatkeun ka batur bahwasana di akhirat teh ayat naon teh aya kalimatan nu dijanjikeun ku Allah aya deui ancaman berupa siksa neraka na Allah itu di antaranya zina tadkiroh atau nabi mudan tadkiroh disebutna naon gadienakeun mauidatul hasanah wa taksira nafsihi jeung ingatkeun di kalaworaan diri sorangan kalaworaan diri urang fi khidmatil khaliq dina jeung kurang mah kumaula nurut kana parentah Allah tina kumaula ka Allah lalawara dina ngalaksanakeun ibadah tang ingatkeun diri eta ingatkeun diri urang loba dosa ingatkeun diri mahalun teh mustami termasuk diri urang sorangan loba lalawara dina taat teu sina tadkir teh kitu artina tukang ceramah kudu bisa atau napi seorang pembicara kudu bisa mawa ka jamaahna eusina kudu aya tadkir lain saukur ngomong atau napi ngingatan dia saukur tapi kudu ngingatkeun yang pentingna ibadah ka Allah ingatkeun bahwasana bakal aya siksa Allah ingatkeun kalawaraan dirina dina ibadah ka Allah sehingga makin meningkatkan kualitas ketakwaan jeung kamunan keimanan ka Allah wa yatafakkaru bi umrihil madi ingatkeun pikirkeun deui cekurang madina umurna nu geus kaliwat alladzi abnahu fi ma la ya'nihi anu umur eta geus dipake naon dibeakeun keur naon fi ma la ya'nihi anu lolobana dipake sesuatu anu teu manfaat ke dirina
Umur hanya berlalu begitu saja mun tema isakeun ayeuna umurna 30, umurna 25, umur 40 tahun, umur 40 tahun teh, umur 30 tahun teh geus dipake naon? Ingatkeun itu. Nah dipake taat, dipake manfaat apa dipake hambur-hambur teu paralugu. Wa tafakkaru fi ma baina yadayhi. Ya tafakkaru fi ma baina yadayhi jeung pikirkeun deui ceuk urang mah anu mantak manfaat naon teh nu aya di dengan duana. Mila aqobat tina pirang-pirang aqobat teh pirang-pirang kasulitan. Maksudna kesempatan ayeuna akibatna bakal kumaha min adami salamatil iman bil khatimah khususna ke panungtungan hirupna nah masih keneh bertahan keimanan dina hati urang apakah geus lepas keimanan dina hati. Artina ceuk urang pikirkeun bahwasana bisa henteu urang jadi jelema nu husnul khatimah, bisa tuh jadi jelema anu mempertahankeun keislaman keimanan nepikeun ka akhir hayat urang. Summa ta'idu bihin nas belinya ini. Wa kaifiyati hali bi qabdi malakil maut jeung di naon teh mikirkeun kumaha carana dikurangna mah tingkahna diri urang fi qabdi malakil maut ketika dicabut nyawa ku malakal maut. Nah cik urang mah malakal maut nyabut ruh urang teh urang keur taat atawa sabalikna malaikat malakul maut pencabut nyawa bakal nyabut ruh urang-urang keur maksiat. Auzubillah. Kaya teh kabeh pikirkeun eta kabeh teh terangkeun ka batur. Mun eusin eta disebutna tadzkirah, disebutna peringatan. Peringatan teh di bahasa urang peringatan, bahasa Arab mah tadzkirah. Kudu aya ingatkeun ka jalma dibawa ka alam naon teh dibawa berpikir kana pemikiran alam-alam anu bakal pasti kealaman. Wa hal yaqdiru an anatah kawasa ya si abdi ala jawabi munkarin wa nakirin. Ingat saya jawab pertanyaan lakonan malaikat munkar wa nakir. Wa yahtamulan prihatin ya si abdi bihalihi mentingah kemerhatiin begitu. Bihalikan tingkah abdi bil kiamating dalam dina kiamah. Wa ilamul haqq wa mawafiqi halan kang biro-biro nante biro-biro panggonane kiamah. Wa mawaqifi halan biro-biro panggonan liren kiamah. Pikirkeun deui ceuk urang meunah urang ke geus maot asup ka jero kubur nah bisa mampu ngajawab pertanyaan malaikat munkar wa nakir. Mangkaning pertanyaan lain pertanyaan jika urang ayeuna anu bisa ningali antara urang jeung aya batur mah keur mah sorangan di alam kubur di tempat nu poek ditanya ku malaikat munkar wa nakir bari jeung namun teh mah beneung urangna halus mun urangna goreng amalna mah munkar wa nakir teh dohirna bakal nembongan kalawan rupa anu paling pikasieun makhluk anu pikas naon menakutkan. Bari ngomongna nanya na suarana malaikat munkar wa nakir teh menggelegar kalunan teh diibaratkeun karadil hasib sacara geledeg nyamber bahkan nepi ka yakhrujun nar nepi ka ngaluarkeun seuneu. Bisa ngajawab selamat, bisa ngajawab cilaka, bisa ngajawab selamat, bisa ngajawab diganden. Malaikat munkar nakir teh mau gada, duana gaganden si kurangna nalika digandenkeun ka ahli kubur ka urang, bakal mabas urang ti lain ukur ka bumi wungkul tapi ka nepi ka 7 lapis sakatala bumi ka handap. Malawaka muncul deui lamun can piksa palima 40 tahun. Ayo nyebutin 400 tahun. Geus 400 tahun muncul tanya deui man romun teh mah teu bisa guanden deui kitu jeung kitu. Nah, bisa teu ngajawab eta. Oh yahtimmu bihalihi fil qiyamah. Jeung deui naon ngeudu ngarasa prihatin bihalihi fil qiyamah
dina tingkah naiji jalma ketika engke poe kiamat eta can kiamat kakarak ahwal haulun min ahwalil qabri anu al qabru ti awalu manajil min manajil akhirah can kiamat can kakarak permulaan menuju akhirat kubur ngomong kemah kiamat ma ba'dal kiamat teh begitu maut tapi ba'dal ba'si anil qabri kudang ti kubur dan itu naon mahsyarul khalaiq segala mauqifiha termasuk bilang-bilang tempat ticing di poe kiamat na urang teh aya dina mauqifi sa'adah aw mawaqifi saqaya nah urang teh bakal aya di golongan tempat-tempat cicing anu bakal meunang kabagjaan atau sabalikna bakal nyericingan tempat cicing anu bakal pinuh ku kacilakaan wal ya'buru anata bisa ngaliwat ya si abdun anis sirat bisa melintas si abdun anis sirat saking cukang siratal mustaqim saliman halin selamat am yaqau anata tumiba ya si abdun bil hawiyah ing dalam neraka hawiyah nah cek urang mah bakal bisa kayak nepi ka siratal mustaqim ujung nama melewati beberapa mauqif anu setiap mauqif memang aning sebangsa kedeungna cek sakal mah naon teh 70 tahun akhirat mangkaning aya beberapa mauqif yaitu mauqiful hasri dikumpulkeun sakabeh jelema tapi ku mauqiful hisab dihitung amalna sakabeh jelema mauqiful mizan ditimbang amalna sakabeh jelema itu nama naon teh i'taul kutubil a'mal di naon teh aya di tempat dipasrahkeun sakabeh buku-buku catatan amal urang ku malaikat geus ditimbang sagala geus kitu sabaraha ratus sabaraha 10.000 tahun tah akhirat tungkul geus 500 tahun ka dunia mah hiji ka itu sapoe akhirat sarua jeung 500 tahun dunia akhirnya menuju ke mauqif terakhirnya eta menuju kana sirat nah bisa melintas siratal mustaqim saliman bisa selamat dirinya am yaqau fil hawiyah apakah bakal terjerumus di neraka hawiyah diguling mun teu mah asup ka neraka hawiyah teh kadieu anapnya itu termasuk jahanam hawiyah dirinya aya kabeh wa yastamiru dzikru hadil asya wa yastamiru lan tetap terus-terusan apa dikru hadil asya nutur iki ngeling eling iki lagi pira-pira perkara fi qalbihi ing dalam atina abdul wayujijuhu maka nante agoncang akan ya dikru ing qalbi an qararihi saking natapene qalbi wagolayani maka utawi Pagolayanu hadhihi niran maka nuli utawi cukura muntabe iki geni wa nauhatu hadhil masaib lan sasambat iki pira-pira balai iku yusamma diarani ya golian atau nauha tadkiran in tadkir Wayastamilu hadil asya terus terus dibangun dielingan kurang nama diingatkeun dina hati urang kabeh fi qalbihi dina hatena fayujiju an qarari sehingga teu aya sagala rupa teh tetep dina hatena lamun rek naon teu ingat kadinya kabeh urang ieu rek migawe maksiat rek nutkeun nafsu itu ingat kan oh nasib urang teh bakal kumaha lain jauh kurayana di dunia tapi engke akhirat dunia mah loba keneh batur aya keneh kolot aya keneh dulur kolot aya keneh batur aya keneh sajian akhirat mah masing-masing pokolian hati miran mukanu tah ketika nyamak siratal mustaqim teh muntab-muntab sakurang mulad seuneu neraka eta sakurang nama berkobar-kobar api neraka anu geus siap non teh membakar ahlina membakar orang yang akan masuk di dalamnya wa nauhatu hadil masaib yeung gogorowokan sasambatna jelema-jelema nu meunangkeun cobaan eta onte mah dialungkeun ahli neraka ka neraka sing goceakna ahli neraka di neraka kabeh bahkan tik sakal mah jeritna ahli neraka teh kadenge
Mulana 70 naon teh lalakon 70.000 malhalah 70.000 pamondokan 70.000 pamondokan teh 100.000 kilometer mun teh mah urang di dieu keur kumpul ahli neraka kajian teuing di Saudi tah kogorok nah ahli neraka di Saudi kadenge ku urang dieu cerita anak mun teh mah ahli neraka di neraka nu jauhna kajian teuing beberapa ratusan ribu kilometer kadenge ku jelema anu masih keneh keur di mahsyarul khalaik sekalipun ngoceak na ahli neraka ngajerit na ahli neraka kaeta yusamma tadkiron eta kabeh dingaranan tadkir peringatan kegorowokanana ya muntab-muntabna eta teh jadi ingetan jadi peringatan disebut tadkir jadi ingetan ke urang wa ilamul haqqallah Parawan